pang nejis-nejisna, pang ijin-ijinna, pang goreng-gorengna, pang jahat-jahatna, pang bolon-bolonna, pang goblok-goblokna, pang naon deui kecuali nu opat ieu. Tah eta bahasa Indah mah teh kos kitu. Dilempengkeun make fan ma'ani la rijsa wala syai'a min amali syaitan illa hadhil arba'ah. Entak mun teu ngaji ma'ani moal beres. Moal beres. Ieu nu opat. Hiji khamr, dua judi maisir, tilu ansob, opat azlam. Sedangkeun nu opat-opatanana eta dicadasna aya. Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya qadi. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlam rijsum min amalis. Allah nurunkeun wahyu ka Kangjeng Nabi dina pelebah masalah ngaharamkeun minuman nungtut. Mimiti ayat anu nyederhanakeun, kedua rada keras, katilu keras, kaopat patok geus teu meunang diganggu gugat. Ayat anu terakhir ieu ayat anu geus teu bisa diganggu gugat karena haramna arak, haramna judi, haramna kitu turah taroh azlam, termasuk anu sob patung-patung arca-arca geus teu bisa diganggu gurat-gurat, diganggu teu bisa digungga ganggu deui, patok gurat batu haram mutlak. Nu mantak Gusti Allah ngejelaskeun make bahasa anu indah cek ahli bilagah geus kateropong ku gaya bahasa-bahasa nage, hartina make kalimat-kalimat anu sangat mengarah karena haram secara mutlak tentang minuman jeung judi. Hiji Gusti Allah teh make ayat innama mimitina teh, ya Allah eta teh maedahkeun kana hasr. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisir, tamaka innama wa adawatul qasri illa innama atfun wa taqdimun kama taqaddama. Ulah sambarangan mun make innama. Berarti ieu luar biasa make innama mah sarua jeung kieu. Lantaran di dieu hukumna teh rijsum min amali syaitan, kulantaran aya innama innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitan. Terowong ku ari ku ilmu ma'ani, cek ilmu ma'ani mah lantaran aya adat koser bentukna inama, lamun ku urang dilempengkeun mah sarua jeung la rijsa wala syai'a min amali syaitan ila hadhil arba'ah. Eueuh anu ijid, eueuh anu najis, eueuh anu panggoreng-goreng, eueuh hiji perkara anu jahat tina pagawean setan kecuali nu opat ieu. Patok geus tama bahasa teh. Eueuh nu pang nejis-nejisna, pang ijid-ijidna, pang goreng-gorengna, pang jahat-jahatna, pang bolon-bolonna, pang goblok-goblokna, pang naon deui kecuali nu opat ieu. Tah eta bahasa Indah mah teh kos kitu. Dilempengkeun make fan ma'ani la rijsa wala syai'a min amali syaitan illa hadhil arba'ah. Entak mun teu ngaji ma'ani moal beres. Moal beres. Ieu nu opat. Hiji khamr, dua judi maisir, tilu ansob, opat azlam. Sedangkeun nu opat-opatanana eta dicadasna aya. Di Sepatan aya, di Cikupa loba, Pasar Kemis mah henteu. Komo Cilongok mah aduh. Eueuh bae. Ngan di mana-mana orang Cilau. Masya Allah. Opat ieu. Mabok baheula mah di kota kuari handapeun tangkal awi. Masya Allah. Jorhe jasa. Orang kota mah batuk ge homer nu seungit teh ai urang dieu. Masya Allah begitu batuk teh ka ambeuna. Buh, Masya Allah bala-bala. Jore pan eta mabok bala. Tuh kitunya. Judi baheula mah hanya jelema-jelema barariasa bae nu baraga duit Cina encek. Kuari mah kuari di lembur judi naon bae pake judi. Batung arca jeung sajabana kitu keneh azlam. Wah, Masya Allah. Mantap kurang minta ka Gusti Allah, mudah-mudahan urang kabehan dibere bersih tina penyakit nu opat ieu, dibere embung ngalakonan nu opat ieu, samping urang oge anak urang mudah-mudahan dibere salamet tina penyakit nu opat ieu, incu urang turunan urang mudah-mudahan mun tayang ka Gusti bere salamet ku Gusti Allah tina penyakit nu opat ieu. Tatangga-tatangga urang nu geus makeun bae mudah-mudahan ku ari mah dibere salamet, dibere cager tina penyakit nu opat ieu lantaran ieu mah mengarah kana neraka. Naudzubillah min dzalik. Hiji. Nomor kedua, arak ieu ku Gusti Allah bisa kompet daunkeun jeung ansop. Arak eta disangkopet daunkeun dihijikeun ayatna jeung nyembah ka patung, jeung nyembah ka berhala. Sedangkan kapan eta mah musyrik ta manu kos kitu mah. Ieu nginum arak disayatkeun jeung eta, berarti ku benci-bencina jeung ku jahat-jahatna, ku goreng-gorengna dihijikeun jeung perkara nu goreng jasa. Sekaligus Gusti Allah, Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitan. Coba nginum arak jeung judi dihijikeun, jeung naon dihijikeun? Jeung nyembah ka patung, jeung nyembah ka berhala. Masya Allah. Cek Kangjeng Nabi nu mantak cek Kangjeng Nabi syaribul khamri ka'abidil wasan. Jelema nu nginum arak sarua jeung jelema nu nyembah ka patung. Masya Allah. Eta teh kunaon eta ku gede-gedena dosa nginum arak. Dihijikeun beda ayat ge disakompet daunkeun ku Gusti Allah. Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azam raisun. Mantak cek Kangjeng Nabi syaribul khamri ka'abidil wasan. Jelema nu nginum arak sarua jeung nyembah ka patung. Di lembur urang nu nginum bir loba jasa. Nginum mensen loba jasa, vodka, macem-macem. Ya Allah ya Rabbi, na'udzubillah min. Nomor katiluna Gusti Allah teh atuh nitah ngajauhan ku bahasa fajtanibu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitani fajtanibu. Eta bahasa fajtanibu teh lamun urang ngaji usul fikih mah eta teh nu kos kitu ngaranna amr, sedengkeun al amru ma idza utliqa in sarafa yansarifu lil wujub. Berarti di dia teh aya amr nu maedakeun kana wujub, amrun bil ijtinab. Berarti di dia teh zahirna amr teh kapan liurut atuh sia hae dengekeun ku sia. Urang Cikupa, urang Pasar Kemis, urang Bojong, urang Balaraja, urang Tangerang, sakumna bae. Allah teh geus ngahukuman kana khamar jeung judi jeung ansab jeung azlam eta teh termasuk rijsum min amali syaitan. Atuh pan tadi ibu atuh ku sia jauhan atuh goblok. Sarua jeung kitu. Awas ya mun teu make goblok. Tah eta pajtanibu amr, hei wajib sia ngajauhan. Namun dibongkar satu kalimat encan ieu teh cara Imam Syafi'i dek ngabongkar hukum teh kitu heula preteli disebutna mufradat. Geus puguh make ilmu sorof, geus puguh make ilmu nahu, kuari ku urang di mufradat. Make ilmu ma'ani, ilmu bayan, mufradat teh pretel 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 ke mantekan ke timbul be hukum haram. Pan eueuh di dieu dina Al-Qur'an mah wa yahrumul khamru jauh. Wa yahrumul maisir eueuh. Ieu mah bahasana innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amalis syaitan. Bahasana indah luar biasa. Fajtanibu jauhan atuh ku maneh. Kadieuna ditambahan la'allakum tuflihun. Manawa anjeun ai hayang ma anjeun teangan ku anjeun kebahagiaan berarti ngajauhan tina arak jeung judi bakal nimbulkeun falah. Lamun maneh ngajauhan mabok, maneh ngajauhan judi, maka bakal didinya aya kebahagiaan. Dibalikeun ku urang, lamun ja'lul itinab ijtinabi minal falah atuh wa idza kanal itimad falah wa idza kanal itinabu falahan atuh kanal irtikabu khaibatan. Di mana ngajauhan minuman, ngajauhan judi bakal ngajadikeun kebahagiaan dunia jeung akhirat, atau berarti mun ngalakonan bakal jadi kebahayaan di dunia wal akhirah. Gara-gara mabok pisah jeung indungna, gara-gara mabok pisah jeung bapana jadi carekan bae, ditundung ku bapana sia dek mabok bae mah mabur lain anak aing sia mah, anak jurig meureun. Mun si anak jurig atau aing ge jurig meureun. Ibut indung jeung bapak jeung pamajikan gua hari. Pamajikan aja gua kalamun bae dicarekan gua abah lah dasarna ge mabok malulu. Indit lah geus ditu. Geus wari mah mana si bae di dieu kawin di geus papisah mah di laku kawin deui geus henteu ge lah daripada boga salaki kos kitu. Daya ku pamajikan. Indit eta gara-gara mabok rugi dunia jeung akhirat. Mun gugura kuari diomongkeun ti jati ka dieu nu sok mabok bae nu geus teu bogana naon ieu di dunyana bae kuari dina bogana ge puyeng bae ulah nyaho jasa ti jati ka dieu bae ulah wakasa Tangerang heurana nyaho jasa jati koroncong kagambar jasa ku mata hate doyong gelam gembor atuh kabayang jasa jelema-jelema na kos kararitu kabeh ge terus ka dieu ka Sukamantri komo Sukamantri mah jawarauh kabeh kagambar ku mata hate ke kebon kalapa kadinya nu sok mabok teh nyaho jasa ulah sangka aing teh nyaho anak Ki Haji tinggal anak Ki Haji geus terus ke belah di ka Picung ke Pasar Kemis emang aing teh nyararaho jangkung gede jelema nyaho jasa aing ge mararabok nu kunyin aya di dinya nyaho tah eta nu bebeakan bae nyaho nu marah bae nyaho nu ribut bae kuari nyaho nu walah wah weuleuh bae nyaho sekitar Jati datang ka pendek ting Pasar Kemis mah ka ditu tuh ka mana karena ka naon karena kaputat nyaho datang kaputat nyaho emang kiai nyahoan jasa emang kumaha kitu bebeja ka aing jelema-jelemana ulah pajar gaib sia mah mesti pajar gaib bae tuh dari ka kukun mah nyararaho tuh Masya Allah nyana sok di hadapan guru hehehe cek nya aing teh nyahueun beureun sia teh tukang mabok nyaho aing kebel-kebel cabok sia ku aing. Emang wani ya letik mah wani kan gede henteu. Ngagantungkeun bahagia nyantelkeun bahagia Gusti Allah make bahasa la'allakum tuflihun bahagia maneh mun ngajauhan mabok jeung judi. Lamun ngajauhan mabok jeung judi bakal nimbulkeun kebahagiaan dunia jeung akhirat, mun ngalakonan rugi dunia jeung akhirat. Eta kakarak dunia na rugi komo di akhirat mah dibelum dikerebakeun dikulub ke di neraka jahanam. Alhamdulillahirabbil. Alhamdulillah aja kulubeun tah mah atuh. Bodoh lah mah Gusti Allah bae eta. Tapi tetap orang doakeun lantaran kadang-kadang nu babok jeung nu judi teh kapan terjadi di dulur urang, terjadi di kawauh urang, terjadi di tetangga urang, meureun sedih amat mun urang ka sorga nyana ka neraka. Sedih ja urut sagulung sagalang di dunia. Urang doakeun mudah-mudahan anu mararabok boh anak boh incu boh dulur boh tetangga boh kawauh dibere taufik ku Gusti Allah Subhanahu wa taala sehingga manehanana dibere sinar ilahi, dibere sinar ilahi nyaho kana bener, tobat ninggalkeun kabairna. Amin ya robbal. Tambahan deui ku Gusti Allah, innama yuridu syaitan wa yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir. Dek kumaha bagusna atuh judi jeung mabok mah lantaran ku setan dijieunkeun hiji alat. Setan teh nyieun alat anu paling luar biasa ampuhna, babarieun jasa jang nimbulkeun bagdo jeung adawah. Teu saha teu saha asal geus mabok bae ge, teu saha teu saha asal geus judi bae ge. Boro-boro jeung sasaha bapana judi jeung anakna ribut, bapa jeung anak ribut, bapa jeung anak gara-gara judi, gara-gara mabok ribut anak jeung bapa jeung incur ribut. Iyalah pagawean jahat luar biasa. Tambahan deui, wa yasuddakum an dzikrillahi wa anis shalah. Mabok teh Gusti Allah geus ngajelaskeun kana kabahayaanana, karusakan anu nimbulkeun di dunia jeung agama, di dunia jeung akhirat. Naon eta teh sakumaha tadi jeung deui ngahalangan tina eling ka Allah jeung tina salat. Mana aya jelema nu mabok jeung nu judi haju salat, dina salat teh hayang kadeuleu doang, moal kuateun nya salat eueuh batur mah cenah geus jadi ki haji, ki haji tinggal ki haji. Tetep bae asal mabok jeung judi moal daekeun zikir ka Gusti Allah, moal daekeun salat ka jeung kukumaha ge, sebab hijab antara dirina jeung Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, terakhir terakhir, wa ati'ullaha wa ati'ur rasul. Wahai mukminin mukminin sing narurut maraneh kabeh ka Gusti Allah. Allah tegas ngainstruksikeun tadi titah ngajauhan mabok jeung judi, titah ngajauhan ku Gusti Allah teh kana patung jeung azlam adu nasib teh teh ku Gusti Allah diinstruksikeun melalui wahyu ka Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sok Muhammad Rasul aing nyampaikeun ka sia intina titah nurut ka aing. Cak Allah, wa Allah wa atiur rasul, tuturkeun rasul, lantaran rasul mah ucapanana lain nang di dirina, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Moal nyarita haram kecuali parentah aing, moal nyarita wajib kecuali parentah aing, moal nyaritakeun sunah kecuali parentahan aing. Aing dek nyampaikeun ka sia teh lantarannya ka sia ngan hese aing teh nyampaikeunana melalui sasaha ge kecuali melalui rasul. Diutus ku aing seorang rasul Muhammad ngaranna, tuturkeun ku maneh, anuti ku maneh perintah Allah. Awas terutama dina mabok jeung judi jeung patung jeung azlam nu opat teh tadi. Nah ieu mah dijelaskeun wahdaru, cek Gusti Allah, hati-hati nurut maneh ka Gusti Allah, nurut maneh ka parentahan Rasul Allah, tapi wahdaru, awas, hati-hati. Kumaha hati-hatianana? Lamun maneh nurut salamet, mun maneh teu nurut bahaya. Fa in tawallaitum, maka lamun maneh mengo, mun maneh ngabalieur, lamun maneh teu nuturkeun ka perintah Allah, teu nuturkeun, teu ngajading kana ucapan Kangjeng Rasul, perintah-perintah Kangjeng Rasul ku maneh teh di, fa'lamu, kanyahokeun ku anjeun, annama ala rasulinal balagul mubin. Rasul mah teu kasangkut paut eueuh deui nyana mah ngan sakadar nyampaikeun doang. Maneh nurut salamet, maneh teu nurut bahaya. Rasul mah teu aya naon-naon, teu aya gantar kakaitan, teu aya hubungan nyana mah ngan sakadar dibere kanyaah bae ka umat nyampaikeun ti aing. Andai kata Rasul teh nitah ulah mabok, maneh nurut salamet. Andai kata Rasul nitah ulah mabok, maneh teu nurut, ih atuh Rasul mah teu kasangkut paut. Lantaran Rasul mah ngan sakadar annama ala rasulinal balagul mubin, ngan sakadar nyampaikeun. Rasulna parantos teu aya tilar di dunia mah. Disampaikan ku para sahabat ayat ieu. Sahabat geus teu aya. Sampaikan ku tabiin, tabiin geus teu aya, disampaikan ku asbat tabiin. Tahun 2011 penyampai-penyampai lidah Kangjeng Nabi di Jakarta loba keneh, di Pandeglang loba keneh, di Serang Pandeglang, di Serang loba keneh, saantero dunia nu nyambung lidah ayat ieu loba keneh. Ngan hanjakal, hanjakal teh kumaha? Hanjakalna ieu pemerintahna. Pemerintah teh dirina, artina nu marentahna, nu marentahna ieu adalah bener-bener henteu mengamati ayat ieu. Sehingga nyana teh ngajual ayat. Kumaha ngajual ayat teh? Ai dina zahirna mah ngalarang nyana titah mabok di panggung sapeuting bisa 2-3 panggung horeng jerona mah ojol ayat eta teh jang meuli meo. Moal teurak kajen ku kumaha ge. Aya jelema nu mabok didakwahan ku kiai model kos kitu, tek tek ceuli datang ka teurak we. Moal teurak. Naon sababna? Lantaran ojol tah mah, ojol, ojol ayat. Nyana ngaluarkeun ayat susuganan, mancing, lain mancing supaya menang hidayah, tapi nyana mah mancing supaya dapurna ngebul. Mal beres. Nu mantak lantaran ojol, deulekeun geus maotna. Deulekeun cek cek Imam Ghazali deulekeun geus maotna be. Trek be kiai nu sok dakwah maot. Maot misalnya ieu, maot. Aya eueuh nu zarah umat kadinya. Ternyata eueuh. Apakah teu wauheun? Wauh. Apakah teu akrab? Akrab. Kunaon embung jarah? Pan nyana baheula dakwah, dakwah lagi dibayar ieu ku aing. Ojol tah mah nya mah dakwah. Eueuh karasa. Tapi lamun nyana tilok ojol ku dunya, maot. Masya Allah. Nyana pernah datang ka imah aing nganasehatan. Dibere mah dibere tapi teu maksudna nyana. Henteu maksud neangan kos kitu cek pemuda teh Masya Allah keur aya nyana mah urang teh ku sasalaman ge kanasehatan ku neuleuna ge kanasehatan komo lamun geus ngajina kanasehatan. Emang henteu maksud ojol. Teu maksud ojol jeung dunya geus maotna jelema daratang ka makomna. Hadiah ka makomna, ziarah ka makomna. Deulekeun geus maotna mun biasana ojol jeung dunya pek be eureun moal aya nu inget teh. Eta teh rahasia anu luar biasa, terrahasia anu luar biasa. Maksudna Imam Ghazali dek nyaritakeun keikhlasan jelema deuleu geus maotna bae. Nu mantak urang zararah katua ka naon kitu ngaranna ka Maulana Hasanuddin ahli ikhlas. Urang ngajarahan ka Maulana Yusuf ahli ikhlas. Urang ngajarahan deui kitu ka mana ka ka Ki Ayasnawi ahli ikhlas. Asal ahli ikhlas jelema ku Allah digiring-giring ditaku saha eta zarah. Aya nu ngagiring-giring eueuh di lembur urang aya jawara paeh hayang urang jarah ka dinya atuh henteu henteu pan cenah sok nganasehatan nganasehatan ka atuh nya mah marah aya kiai maot tek henteu dijarahan ku muridna muridna acan muridna ge santrina ge teu jarah-jarah acan sangheuk bawatna teu bisa dibobodo nu rani mah kunaon eta baheulana jago mah ngajago ngajina hebat mah hebat ngajina cuman ojol jeung dunia lamun ditanya kunaon sih teu rek jarah henteu lah kunaon emang pan ngadidik sia atuh ngadidik ge bae lah aing sok dipentaan pentaan asal aya anu ngaji bae tah murid aing sing ade eta hancengan aing teh sing ade nu nanya masalah bae geus jadi murid ulah ka mana teh sakali nanya sajutanya nyen pondok menta, nyen majelis menta, ojol teh nu kos kitu ngaran. Moal beres. Moal beres. Nya nu kudu nyen majelis mah nyanana atuh. Ai masyarakat teh nyen majelis aya nyana meuli Avanza. Eta goblok kiai di Singapura kos kitu eta. Ieu mah keur carita masalah ikhlas cek Imam Ghazali sampaikeun geura ayat bakal ngerenyed geura jelema mun nu nyampaikeunna nu marentahna ieu adalah teu ojol jeung dunya. Sok wahai para pemuda nyaahan diri maneh jam moal ngora bae jeung sing hade isuk pageto teh anjeun bakal maot sedengkeun maot teu ngolot teu kolot teu ngora eureunnan geura ge mabok ku sakitu bae nyanana teu boga pikiran hayang dibayar dakwahna aya bae 2 3 mah nu eureun sanajan nu maju aya 10. Sanajan unggal peuting dakwah, oh menasional, tapi di benik benak hate nanya na teh lain eta nu dimaksudna, maksudna mah dek numpuk-numpuk harta. Ieu mah tinggal maksud, lain dibere jeung teu dibere, lain boga jeung teu boga, tapi maksudna. Sehingga ada singkah arti, menang nyokot ti mana eta Imam Ghazali? Menang nyokot tina innamal a'malu binniyat. Jelema mah kumaha niatna? Jelema ngariung teu niatna naon? Niatna teh ndek tahlilan, ndek syiar, kemudian dibere berkatna satrek, eueuh masalah. Teu kabawa teu kajingjing kunya ada satrek berkatna. Atuh loba jasa, oh masalah tetep bae syiar mah. Kuari mah jelema ndek ngariung tapi nu dimaksud berkatna, berkat mending mun satrek pugu cau, cau deh mending mun cau nu beureum mah, cau hansip. Rugi. Emang aya cau hansip aya? Eta kos kitu tah. Beda niat sih ada niat. Mantek niat eta sok di naon karena sok dibahas-bahas bae ku kiai. Balikan deui supaya jelas niat. Kurang ti penting dek niat hudang lah aing dek tahajud kasubuhan eta urang geus boga nilai tahajud, geus boga pan nilai tahajud, masyaallah eta niat. Jadi kadang-kadang niat eta bakal ngabentuk di akhirat sanajan teu dipigawe. Niatul mukmin khairun min amali. Mantak ngaji niatna deleukeun ke kadegena beda ieu sorana beda sora. Lamun niatna ikhlas mah beda nyelecep ka jero hatena, rindu ka jero hatena, ngeunaheun ka jero hatena teh. Eta teh bakat tingku ikhlas di jerona. Ikhlas teh naon teh lain diomong, ikhlas mah teu hayang urusan dunia. Hayang kalem teh, hayang dimulai diagung-agung teh, dek nyampaikeun ayat ieu mah supaya manusia bentak mata hatena. Henteu maksud hayang dibayar. Kebenaran di agung-agung aja dibayar, dibere, eta teh urusan batur. Asal dirina. Nah ieu lah nu hese teh berangkat awalna. Begitu ngalengkah ti imah dek naon maksudna dakwah. Dek naon maksudna? Acenah ieu mah dek dakwah bae. Ayo ngan eta deh sok ngomong-ngomong sabaraha jam ieu nya. Setengah jam, bos, setengah jam lamun naik kareta mah sedang ka mana ieu? Oh bayaranna ge gede. Cabok kiai kos gitu mah. Eta teh ikhlas eta kos gitu kan. Eta teh tah piceun mun hayang bener, piceun mun hayang bener. Yeh nyampaikeun ayat ieu disampaikeun di dunia, ayat ieu disampaikeun mabok makin menjadi-jadi. Hese luar biasa. Nah ieu diakhiri ayat nu tadi teh ku Allah wa ati'ur rasul. Narurut marane kabeh ka Gusti Allah, Allah teh ngalarang melalui Kangjeng Rasul minum arak judi. Wa ati'ur rasul tuturkeun turut ku maneh Kangjeng Rasulullah. Wazaru jeung hati-hati kudu rempan maneh kana berbagai permaksiatan lantaran bakal ngejerumuskeun anjeun ulah-ulah di dunia komo di akhirat nama deui bakal sing jarungkel ka neraka jahanam. Lamun nurut atuh salamet, lamun ngabalir mengo fa in tawallaitu mani taat mun mane ngabalir tina taat. Rasul mah rasul bae tapi teu didenge, kiai mah kiai bae tapi teu didenge. Fa'lamu awas aya rambu-rambu hubungan naon Kangjeng Rasul mah nama ala rasulinal balagul mubin. Kangjeng Rasul mah hanya sekedar nyampaikeun doang. Atuh ari katarima salamet, namun teu katarima atuh bahaya. Lantaran fajaza hukuma alaina cek Gusti Allah. Adapun babales aranjeun kabeh mah eta adalah tanggung jawab kula. Nurut maneh ku kula bakal disalametkeun ka sorga, teu nurut maneh ku kula dijangjian ku kula teh bakal dikanarakakeun. Sakitu bae Rasul mah teu aya patula patalina naon. Gitu kene kiai ngalarang ngalarang niat mah sakadar dakwah bener-bener lillahi ta'ala. Aju jelemana teu daek darurut ka kiai. Ih atuh annama ala rasulinal balagul mubin. Kiai mangan sakadar nyampeikeun doang. Nurut jeung teu nurut lain urusan kiai. Mantak kiai ulah marah. Ulah marah lamun dakwah teh aju teu narurut. Marah kiai goblok sia teu nurut ka aing. Dek nurut teu nurut ka aing dek nurut ka saha sia? Ah tolol sia. Goblok sia. Eta kiai moal beres sama kos kitu. Moal beres atuh ieu keur nyampaikeun mah nyampaikeun bae haram riba. Haram ngredit, haram. Praktek isuk-isuk datang waalaikumsalam. Eh naon ya? Ampura kiai kunaon? Aduh doakeun kula bulan kemarin itu bisa bayar kreditan. Karep mudah-mudahan boga cek hate. Ai kamari aing nyampaikeun haram, kuari minta doa ka aing. Ieu aing teh sieun nu kabalinger sebenarna. Deres keneh eta mah, deres keneh eta mah kos kitu, deres keneh, deres. Deres. Eh nu kieu waalaikum ceurik bae. Oh nya bikang di bang. Oh di mana mi? Oh udah deket cenah di dinya. Eh naon? Aduh cenah daripada ditarik deui ku dealer mau nginjem duit. Jah. Iya iya. Aduh, boga salah kita henteu si budak. Mun henteu onam. Artina itu eta pan Masya Allah. Kula ngaji mah ngaji bae ka kiai, ngadenge mah ngadenge bae, haji mah nginjem duit bae jang bayar kreditan. Innalillahi wa inna ilaihi. Kudu kumaha ta? Atuh teh kumaha? Nyampaikeunana, nyampaikeun bae ngan can datang ka hatena can dibere hidayah ku Gusti Allah berarti. Mahal teh. Anu ngagulak gilekeun mah, anu ngaleungitkeun hijab mah lain kiai, lain wali, lain Kangjeng Rasul. Nu mere hidayah mah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Timbul pertanyaan-pertanyaan para sahabat. Urang mah alhamdulillah cek para sahabat teh kazamanan karena ayat innamal khamru wal maisir sehingga urang sadar nu tadina osok mabok eureun, tadina sok judi eureun, tadina nyembah ka patung areureun, tadina dunus nasib ngundi nasib baju areureun kuari mah kulantaran urang nyaho kana haramna. Ngan ieu we ayeuna mah fa kaifa bi ikhwanina alladzina matu wa hum yashrabuna al-khamra wa yakuluna malal maisir. Aya eta dulur urang tetangga urang nu kamari ieu mararabok kamarari ieu kamari ieu jararudi aju kuari parae eta kumaha. Kamari ieu meme diharamkeun nyana mabok aju paeh, nyana judi duitna pake dahar dirina pamajikan jeung anak paeh eta kumaha nya. Ai urang mah kuari geus areureun ieu geus jaho ieu kana haramna. Ai eta bapa urang, emang urang, uwa urang, kawau urang anu baheulana mararabok paeh kumaha eta iman mah iman ka Gusti Allah tapi can turun ayat saklek haramna arak nyana kaburu paeh kumaha nya eta jol be ayat ieu. Laisa 'alal ladzina amanu wa 'amilus solihati junahun fima ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa 'amilus solihati thumma ittaqaw wa amanu thumma ittaqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. Cek Gusti Allah laisa 'alal ladzina amanu wallahu alam bimuradi teu aya tetep ka jelema nu ariman ngimankeun geus amilus solihati bahkan beramal soleh junahun dosa teu kadosaan fima ta'imu dina sagala rupa hasil-hasil nu kumanehanana didahar. Lamun dina arak mah kunyana diinum nginum arak wal maisir hasil daripada judina kunyana didahar dirina jeung pamajikan keluarga eta mapan qobla tahrim memeh diharamkeun. Artina jelema nu baraheula iman ka Gusti Allah jeung Rasulna bahkan nyana ngamal soleh ngan encan turun ayat kasaklekana haramna diharamkeun nginum arak jeung judi kemudian nyana kaburu maot. Cek Gusti Allah laisa junahun teu dosa alal ladzina amanu wa amilus solihat bagi jelema nu ariman terus amal soleh fima ta'imu dina naon nu kunyana nu diinum arak diinum hasil judi kunyana didahar asal idza mattaqau wa amanu wa amilus solihat di mana aranjeunna takwa, di mana aranjeunna iman, di mana aranjeunna beramal soleh. Asal iman takwa beramal soleh eueuh masalah lantaran nyana maot memeh diharamkeun secara mutlak. Dikuatan deui ku Gusti Allah. Tsumma taqaw wa amanu. Inget, yang penting mah takwa jeung iman, modalna syaratna asal takwa jeung iman. Tambahan deui ku Gusti Allah, tsumma taqaw wa ahsanu. Nu penting mah takwa jeung ihsan. Nu mantak aya tilu di dieu teh ittaqau teh loba amat, aya rahasiaan teh barang dibongkar ku ilmu bilagah mah. Nomor kahiji aya idza mattaqau wa amanu wa amilus solihat. Nomor kadua summa taqau wa amanu. Nomor katilu summa taqau wa ahsanu. Ai aya tilu ittaqauna. Loba amat atuh cukup bae hiji. Ittaqau anu awal mah eta adalah jang pribadina. Ittaqau nu kadua mah jang pribadi jeung halayak rame. Ittaqau nu katilu mah jang dirina halayak rame jeung ngalaksanakeun ihsan. Nu mantak aya iman, aya Islam, aya ihsan, aya syariat, aya tarekat, aya hakikat. Selalu kitu bae dina Al-Qur'an teh. Nu mantak di dieu ge aya tilu ittaqauna. Ittaqau nu pertama ittaqau iman, ittaqau nu kadua ittaqau Islam, ittaqau anu katilu ittaqau ihsan. Nu mantak ittaqau nu pertama ittaqau syariat, ittaqau nu kadua ittaqau tarekat, ittaqau nu katilu ittaqau hakikat. Mantak ge ieu aya ihsan, terakhir mah ihsan hakikat ieu. Summa taqau wa ahsanu. Ngan kabelah dieuna istimewa Gusti Allah. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allahumma mika cinta jeung mika resepna teh ka jelema anu nyieun ihsan. Berarti anu ittaqau binafsihi mah sakadar takwa jeung iman jang dirina masih diproses engke di akhiratna. Nomor kadua ittaqau anu kadua jang bigoirihi jang bisa merean ka batur nyaritakeun ka batur tapi dirina mancan ihsan masih diproses ku Gusti Allah. Anu henteu diproses mah anu meunang mika cindiki cinta Allah ieu adalah jelema anu ittaqa, amal soleh, iman termasuk ihsan. Iyalah wallahu yuhibbul muhsinin. Nu kumaha ihsan? Ihsan teh anta budallah kana katarahu wa ilam takun tarahu kanahu yaraka. Maneh ibadah ka Allah seakan-akan neuleuh ka Gusti Allah. Mun can bisa seakan-akan didelekeun ku Gusti Allah. Berarti teu pernah bae aya mimpar-mimpar urusan dunia, teu ojol nyampekeun Qur'anna, teu ojol nyampekeun ayatna, teu ojol nyampekeun hadisna, jeung urusan keagungan kemuliaan, jeung teu ojol kana urusan dunia ihsan. Sieun ka Gusti Allah. Bahkan mun dibere duit ge sieuneun nya mah. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ti mana ieu? Ti Atut. Ai butuh-butuh ieu ka duit teh. Ngan ieu teh pan keheulanya halal apa haram. Ke kitu ahli Allah. Kela ke dieu kela. Sabaraha duit? Yang dibuka teh bu emang tarima henteu sabaraha duit teh lah. Barang dibuka teh 1 juta. Lah leutik 1 juta. Embung mun 5 juta mah bejakeun ka Atut. Daek. 1 juta mah embung. Pan aya 5 daek kagok ka neraka. Aduh, neangan daftaran bae cenah daftaran eta naon karang-karana KTP. Maksudna dek diumroh-umrohkeun. Ini umroh jadi ganjaran apa henteu? Kunaon teu berpikir, Masya Allah. Ieu ayat lain lalagaan. Gusti Allah cukup bae teh make ittaqauna hiji bae. Cek ahli bilagah mun hiji ge cukup. Tapi make ayat tiluna ieu teh lain lalawara. Ya Allah ya Rabbi. Maka idza mattaqaw wa amanu wa amilus solihat. Hiji. Mereka dua summa taqaw amanu. Dua. Mereka tilu summa taqaw wa ahsanu. Masya Allah. Tilu ittaqauna ge hati-hati sing rempan maneh. Awas hati-hati karena berbagai paharaman jeung permaksiatan. Imankeun ku anjeun beramal anjeun kana amal anu soleh. Hiji berarti syariat. Tambahan deui ku Gusti Allah summa taqaw wa amanu mentek ka dieuna ge Make tafsiran Imam Jalal teh sabatu ala taqwa wal iman. Di jerona teh geus tetep takwa jeung iman. Ngan kuari ngalaksanakeun nya nanti akana intisari takwa jeung iman torekat ngaranna. Suluk disebut. Berangkat kuari mah. Lain sakadar iman tetapi nyana berangkat hate teh supaya bener-bener deket jeung Gusti Allah. Supaya datang ke mana ye? Supaya datang diri teh ka Gusti Allah. Emang Gusti Allah bisa ditempuh jalan mana? Bisa henteu naik kereta? Bisa henteu naik kapal atau naik Apollo? Oh, otak nancan datang eta budak. Gusti Allah mah di mana-mana aya. Tapi lain berarti eta Gusti Allah. Kumaha atuh? Ngaji nu mantak ge. Jangan ngaji geus terus bae. Atuh otakna pendek biasa sih mah. Campur, campur jeung naon? Wayah ngaji-ngaji wayah datang ka imah mah nonton TV melulu. HP bae meuli nu anyar deui nu anyar deui. Oh, budak. 3G HP na ge geus. Mending mun ngora keneh aki-aki geus bau kuburan. Mamawa HP keneh bae. Ya Allah, ya Rabbi, tak aki-aki buang kawarah jas. Itu para rantes aki-aki bawa HP Gusti ya Allah nu aku. Ya pasti aing dipake ka greget ya ku Amerika. Naon sebabna? Perusahaannya apaan? Waduh bahaya ieu cenah kiai. Ngalarang meuli HP. Waduh, aing nyeunan HP kunyana dilarang. Aing mah ngan ngalarang doang ieu meka. Ya tetep kiai haji ge mareuli bae. Ngan ngomong bae heulanan ieu mah. Lamun dek bener-bener nyana make ittaqau nu kadua. Teunden HP na, HP selamat berpisah. Aku mendengar pengajian dari kiai, ternyata engkau harus pisah. Dengan berat hati aku terpisah denganmu. Tetapi demi menuju Gusti, waduh. Engkau akan aku tinggalkan, tapi ai dijual mah moal si HP besi aing hayang deui. Setengah hate teh jelema teh. Setengah hate kudu nalan piceun plus meuli deui. Lain lalagaan ibadah teh nu mantak urang eueuh ngeunah kumaha ilmu Fathul Muin mah aya, ilmu Jamul Jawami mah aya, ilmu tafsir mah aya. Kok eueuh ngrenyet cenah ibadah? Eueuh ngeunah. Asal eueuh ngeunah bae ge kadeuleu jelema mah sinarna eueuh. Emang kumaha gitu? Lamun aya jelema nikmat ibadah, ngan nyaritakeun nikmat ibadah mah teh mah geus rahasia bae hese nyaritakeunana. Ngan beda engke sinarna. Boro-boro, boro-boro, boro-boro deuk nanaon. Tah pepegatan jeung HP bae ge sakitu hese. Aing mah geus kolot umur 60 tahun ku batur di ustad-ustad jeung di kiai-kiai. Lah HP aing isin aing. Geus aing mah moal. Kuari mah HP teu boga nonton TV bae. Atuh ieu bagi berat penyakit. Begitu parah ieu mah impus ieu mah kiai kos kieu mah. Geus teh TV geus sia eueuh mangfaat aing neuleuan sia bae ti baheula teh ngan saukur berita bae paling ge anu-anu lah. Film nyanyi geus teh hayang aing mah geus tah dua tang. Coba ge dua bae HP jeung TV. Ieu teh di jero hate diberesihan teh hayang teh mah kos kitu mah lahun walabun teh mah geus. Aing mah deuk ka Allah bae saminggu bae ngrenyet bakalna. Hayang meuli deui. Aduh, menang seminggu dari cokot deui HP. Tidak kuat aku berpisah denganmu. Jaringanku kurang sehingga undangan ngeriung kok nggak ada. Yang biasanya kayak ondo sama kos gitu. Itu bisa pepegatan. Ndek menuju ke Allah kudu aya anu ditinggalkeun, kadanan ninggalkeun dunia secara total. Keheureuyan nu kitu bae heulangan. Lah cenah disebut ortodok, keun bae disebut ortodok ge tereh paeh ieu. Daripada disebut modern aja paeh, modern ka bawah ka ditu hanas ibadah teu ngeunah. Pikir tak ku otak. Ya Allah ya Rabbi. Ye ndek naon ye? Ieu mah keur carita summat taqaw wa amanu tingkatan kedua. Tingkatan kahiji mah eta tadi engke aya proses keneh bae. Allah teh ieu tilu teh aya rahasiahan. Ngan saeutik we dijelaskeun ku Imam Jalal teh. Coba deuleu tafsiran, tafsiran di kitab-kitab lain tentang ayat ieu, Masya Allah, teu sembarangan Allah nenden tilu takror teh, tapi takrorna teh takror teh budak balik. Takau deui, takau deui, takau deui. Mun eueuh rahasiaan moal dipuat di dieu. Tah tingkatan kahiji mah nu tadi teh ya, takwa, iman, tapi tetap nyana masih biasa kena baik, cuman di mulut tidak sampai di hati. Waduh, sedangkan kan dari mata turun ke hati. Sia ngarora keneh mah kitu. Aku hari mah teh geus beres tah eta mah geus tah. Wa summat taqau wa amanu, pelaksanaan. Pelaksanaan ieu teh duh anu kamari teh maharim-maharim dilaksanakeun. Ku ari mah geus menuju ka Gusti Allah lah. Tah dibere duit ge ieu teh saha? Teh anu keke henteu henteu. Henteu mah rada gede, endek gede dek leutik henteu bae kula. Nu lumayan jeung nambahan meuli apa Avanza. Henteu aing kajen teu make Avanza, naik angkot aing. Geus henteu bae cek aing teh henteu bawa, tah bawa ka ditu. Sugan hayang ditambahan teh hayang, kecuali atutna kawin jeung aing. Kadang sakit atuh. Misalna lain ti atut bae sarua ti Wahidin ge. Ulah, ulah. Urang pilih sesuai jeung nurani. Abeh urang di dunia beres, di akhirat henteu dicarekan ku Gusti Allah. Ieu mah jang santri, be jang santri. Aya nu lain santri mah teu nyaho nu hukum. Aya jang kiai atuh mimbabi komo. Santri mah pan nyaho, ieu duit nu kos kitu teh teu beres. Ulah ulah ulah. Peureum mantak kunaon? Peureum sakedeung deui 2 bulan deui. Peureum. Peureum. Iya peureum sabelah mata mangintip ngaranna. Aya nu kieu bae can aya ti dieu ti ditu. Can aing kiai. Ku batur mah aing di ustad-ustad. Aya nu pae ngundang ka aing, ngariung ka aing, muludan ge aing kaundang. Tapi iya aing can diambean meureun nya. Jeung can ti kulon can aya, ti wetan can aya. Aing mah meureun kunya lain pajar jelema kadal meureun. Dek ngeunaheun kumaha ibadah. Ikir carita summat taqau. Panyakit eta teh kos kitu teh. Geus HP panyakit, TV panyakit, jaringan-jaringan panyakit, duit nu teu pararuguh panyakit, lepaskeun geura eta. Sok kudang peuting. Usolli. Allahu Akbar. Maaf maaf, engke bakal kabayang ke, bakal kabayang guru ikhlas urang. Bakal Allah merek kos kitu heula. Tek bae kiai anu mah meureun ngeunaheun son aya engke di jero hate. Allah tambah ikhlas. Eta teh dorongan moral anu ku Gusti Allah ditambahan ka hate urang. Naek urang tek, komo wali meureun. Allahu Akbar. Lain ngahayal, aya ngahayal mah bahaya. Tek bae ka ditu, Kangjeng Nabi mah di Guha Hiro sorangan meureun ku nikmat-nikmat teh ibadah. Allahu Akbar. Geus ngeunaheun ibadah. Moal bisa lamun aya hahalang mah. Allahu Akbar. Kamari 500. Lamun kapanggiri asana 1 juta ya. Iraha ya undangan deui nya. Hayalanna kos kitu beda. Ieu mah kula mah alal hak bae beda ke pemikiran-pemikiran beda. Allahu Akbar. HP nu eta kekerbekan. Anu anyar sabaraha duitnya. Buatan Cina sih sabarahanya. Cak batur bagus tapi tera rusak. Kajeun lah aing isuk bae gitu. Moal beres, cak aing moal-moal. Moal komo aya nu ngahape. Allahu Akbar. Ting tong. Saha eta? Iyyaka na'budu wa ting tong. Wa iyyaka nasta'in. Eureun mah kitu salat. Tek tek ceuli datang ka ikhlas bae ge. Ieu keur carita urang lalagaan. Beda engke jeung beat mah dina tarekat lain deui doktrin. Ieu mah keur carita dilalagaankeun bae. Pikir ku urang moal bisa kajian ku kumaha ge. Mantak aya jelema norekat boga HP pabatola tariqatuhu. Batal kajian teh zikir sabala ribu ti peuting boga HP batal cak aing batal batal. Deuleu persyaratanana. Sini saya ketemu wah ahli tarekat hebat batal. Ieu mah teu saha teu saha cenah nya mah udang-udangna ge gede geus muka sapah, muka sapah. Oh, bohong. Deuleu syarat aya 40 persyaratan. Masya Allah. Lain haram. Haram mah henteu HP mah. TV henteu haram zatiahna, jatuh nejis teu naon teh mah kos kitu mah. Tapi bagi nu norekat teu meunang. Henteu meunang badak amun aya kiai hebat sorbanna ge ngangsar ka handap. Tapi make keneh HP anggeus ieu mah syariat keneh ieu mah bangsa nu pidato hayang duit ieu mah nu kos kieu mah. Geus kabaca ieu mah kabaca. Nah, ieu keur carita nomor kadua summat taqaw wa amanu lain lalagaan. Boh nomor katilu mah geus jadi summat taqaw wa ahsanu. Sieun ka paharaman, sieun ka permaksiatan, khususna nu opat tadi umumna kuliah ing paharaman. Kemudian manehanana teh geus ngalaksanakeun perjalanan nu tadi teh kuari mah geus asa deukeut jasa jeung Gusti Allah, pan urang teh diangkat jadi wali karasa. Mantak dipertanyakeun jelema sih jadi wali karasa apa teh karasa jadi wali teh aya nu henteu ngarasakeun eta keur nutup-nutupan karasa. Mana karasana? Asa eueuh dunia teh nu aya ngan Allah doang. Geus nyana teh engke asa kaduhung hirup nu kamari ieu. Duh aing eta Imam Ghazali caritakeun kos kitu. Imam Ghazali geus diangkat jadi hujatul Islam tapi can jadi wali. Begitu trek jadi wali eta nu kamari magahan ngaji teh eta mah dosa. Aing magahan ngaji, aing ngarang eta teh dosa aing. Dosa nyana kos kitu teh eta ngarasa dosa sebab orang teu ngeunah tah mah ibadah kos ketika nah ngeunah ieu we ibadah nu bener mah ieu ieu cek tuh ya Allah ku ngeunaheun ibadah teh geus teu boga pikiran nanaon ieu lah summat taqaw wa ahsanu. Sedengkeun ka dieuna Gusti Allah wallahu yuhibbul muhsinin. Lain leutik-leutik ayat ieu teh mantak ge masyaallah. Hiji ku Gusti Allah dihampura dosa-dosa jelema anu baheula nginum arak haju ngimankeun jeung amal soleh lantaran nyana nginumna teh meme diharamkeun secara mutlak kakarak aba-aba doang aju kabur maot kitu keneh nyana barang dahar tina hasil judi eta ge sami bae dihampura lantaran can turun ayat secara mutlak. Berarti luar biasa Gusti Allah mah ari encan datang ayat mah tetep bae dihampura kos urang ibadah haju teu nyaho dihampura bae. Mantak ibadah mah makin bodoh makin gampang. Jih atau makin gampang urang dek ka Mekah kemudian aya nama toab sedangkan lamun toab teh kapan kudu boga wudu ja toab ka salat sedangkan kuari hese ngaraksana lantaran atupan jelema teh ribuan urang kakarak ge salengka geus aya jelema urang takroni nya hideung antal jeung urang mending mun putih mah nya hideung nya batal man gereget eta urang. Kitu mah urang kalau kurang India atau Pakistan tapi nu geulis teh bago nu teu geulis mah nya keur toab sih caritakeun geulis andai kata aja sia mah pan kitu bae pikiran teh batal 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 kumaha atuh ji atuh taklid ke mazhab Hanafi mantak naon ja mazhab Hanafi mah teu batal mun antel kulit jeung awewe. Haju taklidna di mana ieu ti wuduna keneh apa ti toapna tergantung jelemana. Lamun santri ustad kiai taklidna ieu adalah ti wuduna. Lamun jelema teu mondok kuari ka Mekah titah taklid ti wuduna wuduna ge teu bisaeun bingung nyana. Geus begitu wudu wudu sampai engke bae tah. Engke bae tah dina toapna abdi taklid ka mazhab Hanafi nu cek mazhab Hanafi mah antel kulit awewe jeung lalaki teu batal. Geus bae wuduna sampai tapi nyana toapna toap make Hanafi jang nu bodoh mah atuh sanajan didedet-dedet ge emang bodoh. Entar cek Kangjeng Nabi al-amil la mazhabalah nu bodoh mah teu bogaeun mazhab sebenarna mah geus asal salat bae habek geus lah mentak beuki bodoh beuki babari ke solusia geus gitu. Kira carita ulah ngahesekeun ka nu bodoh mah ieu atuh nu bodoh dihesekeun memalekeun salat malekeun salat aya nini nini baheula ka abah abah cenah kula ieu kiai deuk ka Mekah aju atuh jai mah ka Mekah jan teu bisa babacaan teu kudu babacaan ni nu bisa bae naon nu bisa mah jakulhu ge balelol. Cek nya teh zaman baheula ieu, jeung kula mah lah cenah maca kulu ge ulah, ulah maca kulu. Sholawat bae jeung baca sholawat ge teu kudu babacaan. Teu kudu babacaan. Babari meunang kiai teu kudu babacaan. Teu kudu. Eta cenah tetangga mah babacaan. Wah, temen bodoh. Nyana asa pinter banda. Aduh nyana dakwah di ditu. Oh, cok Kidamiyati ge, euy teu meunang babacaan. Ngeunaheun jaka Kidamiyati mah aing aing ngaji manasik gitu mah hese jasa. Jaka Kidamiyati mah teu kudu babacaan cek nyana ge. Heuh, teu ngeunaheun. Hebat panda. Atuh atuh tita babacaan kumaha boro-boro doa manasik kulhu ge balelol. Aduh aduh ulah ka Mekah burung atuh. Henteu jang sanyanaeun mah asal ka ditu bae muter milu muter. Saing milu saing geus ucing-ucingan los. Entek abah-abah babari bae. Masya Allah ngeunaheun sarua jeung Ki Bustomi. Mun nanya masalah teh babari bae teh Ki Bustomi ge. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nah, ka Mekah cenah kula aja teu bisa doana. Kulu bae kulu. Kulu cek Ki Bustomi teh. Tohap kulu ai saing kulu deui. Ya kuluna sabaraha? Sadaekna sia. Dia sadaekna sabaraha? Tumun 10 bae 5 habak cek. Sarua tah abong saguru berenana di dia jeung Ki Bustomi teh saguru di Ki Prawira atuh kitu bae. Babari nu mentek ngeunaheun ka Ki Bustomi mah heuy cenah 5 bae kulhuna ge. Eta hartina lain naon kiai teh ngangeunahkeun bae. Nu bodoh mah dipaksakeun ge hese bae. Tuh aju ieu si ustad milu ka nu bodoh atuh ulah bego. Ustad atuh ustad ustad ti wuduna kene taklidna atuh. Masya Allah, tuh geus beda-beda ke derajatna di masjid teh. Ieu mah bodoh, ieu mah santri, ieu mah geus ngaustad, ieu mah geus nyai, ieu mah geus wali atuh beda-beda. Ngerendeng nyana beda engke tahapanana. Ngan nu jelas mah asal menang pangampura Allah Subhanahu wa ta'ala. Tinggal bae pebatalanana ari mazhab Syafi'i mah terab teu batal, ari mazhab Hanafi mah terab batal. Mazhab Syafi'i hitut batal, atuh Hanafi ge hitut mah batal. Ke sia hitut aing mah Hanafi gitu. Batal aing ngising nyaho nya ngisingnya. Geus beres. Oh, kemudian ditajong kalau getih mimisan batal cek Hanafi, cek Syafi'i mah henteu. Babari. Geus antal doang tah antal doang tah jauh urang keluar getih ja carang. Ja terab atuh ja carang. Keluar getih carang geus eta bae tah ka mazhab Hanafi. Jadi teu meunang hiji naon kitu ngaranna hiji pagawean ku dua mazhab tah eta doang nu teu meunang talpek ngaranna. Hiji pagawean dua mazhab teu meunang. Mun hiji pagawean kudu samazhab bae. Urang pagawean wudu samazhab, pagawean toaf samazhab teu meunang. Wudu nya Syafi'i nya Hanafi teu meunang. Atuh toaf nya Syafi'i nya Hanafi teu meunang. Hiji pagawean dua mazhab teu meunang. Nu bagusna mah ti wuduna keneh, wuduna Hanafi, toafna Hanafi, ke kasolatna ge terus kitu Hanafi saharita mah. Acana salat mah henteu mangga, masalah. Tah eta kos kitu. Nah, lamun urang ayeuna dua pagawean teh kumaha cenah teu kaharte, dua mazhab teh kumaha kieu. Urang kuari toaf ngamazhab ka mazhab Hanafi, ai praktek terap. Heuh. Taklid aing ah ka mazhab Syafi'i. Jadi berarti ieu mah taklid ba'da kajadian. Tuh bae ngeunahna lah cek urang lembur mah. Sabada kajadian taklid. Okos kieu. Tadina urang kudu Syafi'i, aju toaf. Toaf bae Syafi'i keneh barang antel, ji antel. Oh, Hanafi mah henteu taklid harita. Jadi sabada jadi karak taklid. Teu naon jang nu bodoh. Hih, nu mantak beuki bodoh beuki babari ibadah mah. Nu mantak urang ge hadena bodoh alhamdulillahirabbil. Taklid aing ka Hanafi begitu. Ya set. Geus taklid dia ka Hanafi ye. Geus taklid dia ka Hanafi ye urang toaf. Antel jeung awewe teu batal, aing mah Hanafi. Antel deui teu batal. Malah mah Noel nya. Ih, teu batal. Abong-abong teu batal Noel gelut sia di ditu. Ulah ieu keur carita doang. Heuh teu batal. Terap. Heuh. Baca Hanafi batal kan? Aing ka Syafi'i. Sampai baca teu batal, balik deui aing ka Syafi'i. Cenah ge, Urang taklid sabada kajadian teu nanaon sampai geus aing lah pokona mah. Geus sampai ieu tak kuari ieu. Ieu mah keur carita heulanan, keur carita. Antal jeung Hanapi jeung awewe. Hanapi deui. Ieu mah budak eueuh batal-batalna. Batal-batal modar beureun ieu mah. Keur carita talpek hiji pagawean teu meunang dua mazhab. Mun geus samazhab samazhab bae. Ketika nyana di mazhab eta batal atuh enggeus bubar. Masya Allah, wallahu yuhibbul muhsinin. Mudah-mudahan urang kabehan diraksa ku Gusti Allah, dibere daek takwa ku Gusti Allah, dibere sabar ku Gusti Allah, dibere ihsan ku Gusti Allah, sehingga urang bisa bener-bener ibadah ka Gusti Allah hingga akhir hayat urang husnul khotimah, bisa ngucapkan kalimat thayyibah di akhirat aya di bawah bendera Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu alam.